Bismillahirrahmanirrahim. Para warga sadaya, rupina rombongan calon panganten pamaget parantos rawuh di ieu tempat. Sumangga urang papag kumangrupi upacara adat atanapi galura ti rombongan lingkung seni Rengganis di Kampung Kaliwadas, Desa Pagon, Kecamatan Purwadadi. Mapag calon panganten pameget di Kawita. Galur nu kapungkur mapai laratan nu baheula deudeuh teuing anaki puputan kerang kadaton pangesi buah hati hidup ayeuna kesumuh surga ieu tempat bagia anaki bagia haturan wilujeng sumpi mugia anjeun ngajalankeun sejang ngajalankeun rumah tanggana mudah-mudahan samawa saparigelan saur-paur paos sapapait samamanis sabagja sacilaka kacai singgetol bali kadora singgetol sholat amin
lalati benena itu marah iya marah lalati geranda gesahelanan dedeh teing anaki niatan ku hidap ku kenal ucap bismillahirrahmanirrahim lepas
dulu pasien para runten pasien para runten pasien jalan pasuliwer jeung kendaraan heuma sudah di sisi jalan. Atur punten ka rombongan calon panganten pameget. Sanes Abah bade ngalami-lami. Tah kitu. Nanging ieu make heula aya mobil ngaliwat ya. Aya mobil ngaliwat heula Abah. Ka sisi Abahna ka sisi. Heeh, Jang. Ulah. Da maklum ari dunya teh dua mah pasangan. Ya kitu. Aya kidul, aya kaler, aya kulon, aya wetan, aya berang, aya peuting. Aya awewe, aya lalaki. Dah leres. Leres Abah. Punten sakedapanan Abah bade ngajiat heula bisi aya jurig anu nyiliwuri setan mindah rupa. Anu Abah bade ngajiat ti palih tukang heula jeung. Di keluarga tukang besar calon. Biasana kabeukina naon Abah? Ah, jurig anu di tukang mah hayang nyaho. Heeh. Oh, pangabeukina jurig nu di tukang mah sok ngantel kana tali kutang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur sare panili gili gadi gili siapa sih di umang-umang sapotong. Ya jalan itu. Ya geura indit ka sabrang ka Palembang balik bawa empe-empe aing ngasaan. Mun katempo ku ilahi beres Bah jurig lumpat ka dapur yang anu dihareup mah tukang lawanna ti hareup bisi aya jurig anu nyiliwuri setan mindah rupa bawa nah, ti rombongan calon panganten pameget yang kasenengna kana naon Abah jurig anu ti hareup Bah pang beukina teh nyaeta sok nyonyo opi nareup apal siap ti nareup loba budak tong diterangkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dungala kacung, dungala kacung, dung hayang nyandung. Bet pamajikan anu kuntingan sarapan can warga nuli cidu konting tukang kendang tu tukang kendang nuti heula teu nu ayeuna angger sarua ka aing teu kitu teu diburakeun eta si Abah ampun wayana jang gantian ah jing sagoong nah, nah, bade naon Abah rek pakawulan Abah pakawulan Abah ngabea ngabagiakeun bener kela cape jang duh jing ah aing geus kolot ya menta baju loreng ya yauduh baju loreng cenah jang sugan apal keneh. Oh, indah sekali. Ulu, siap. Memakai siap. Baju loreng. Ngelagak itu ya Bah. Lengkap dengan baretnya. Aduh aduh. Gagah sekali. Sangat menawan hati. Astagfirullah. Indonesia. Lain hujan, hilir angin.
Puskesmas disuntik bisi rabies. Aduh. Asa naon nyium nu ngora teh aing lah. Nini wayahna tong sembal kapi goyon teh ing dieu teh sisi jalan raya. Hayu urang bagiakeun. Sembal kapi goyon nya Abah. Urang bagiakeun calon panganten. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u
Milan.